Aduh, itu si goblok. Karena sawi kuya di tengah sawah aing cenah. Atuh ruksak sawah aing gede parek gitu mah. Goblok itu jelema teh naon maksudna cenah? Atuh dog di tengah sawah. Aduh, itu sia teh geunang aja. Goblok. Pengalaman cek. Sing mikir atuh sia teh mah pasti gede parek gitu mah ayaan. Ah, loba sih gede parek mah halus. Ruksak atuh teh parek aing teh. Dora teh galai ku aing ke parek mah tuh disingkat. Weh, goblok atuh kira mantuk sia teh. Yang ada jeruk parek sia teh. Engko atuh sia teh goblok kira mantuk sia teh. Dibentur deui ku aing. Ah, tuh kakak sebenarnya can pinuh yo. Itu si goblok. Sok-sok mulu sia teh. Ada mah goblok. Ayo we coba polotot goblok. Pemikiran tuh sia teh. Yo pareng geus gede. Dor diapuk. Jangan sia teh.